Ngajaran minta duit atuh ka manehanana. Ai butuh mah duit. Sugan mere da manehanana pasti pasti mere geura sok. Euy, aing erek aang nya aing erek erek ini ah. Bete teh si Aang teh ditu euy. Oh, Meunang edukasi euy. Naon edukasi? Edukasina teh kieu cenah. Cinta amun ngobrol abi jeung Kang Aher sok tara nyambung. Penta duit cenah. Aherna, Ayo atuh. Ayo kumaha? Kong penta. Heuh, uing rek minta ka Aher. Loba duitnya nya. Heuh, loba duitna. Alhamdulillah. Heeh, alhamdulillah. Mau mau loba-loba teuing lah. Oh, ulah biasa we urang mah nya. Heeh. 100.000 we. 100.000. Ayo tuh. Ah, naon ang? Anger keneh kitu si jurig mah. Teu mere Rampaan. Dirampaan. Heeh. Cik erek kumaha manehanana lamun dirampaan. Wah, dirampaan ah. Ceuk si Aang teh kieu cenah. Amun teu mere wae cenah. Ngajaran dirampaan. Sok atuh. Sok. Eh. Acil euy ayeuna mah halus. Halus. Aya kemajuan. Kemajuan kumaha sih teh? Resep ka lalaki cil. Hah? Yeay. Lah, no.